A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aya budak di Ais dibawa ke kuburan manggih sesuatu kaget atau aya galedai kaget budak teh rerenjagan bae. Datang ke imah peuting teu daek ce teu daek hees rerenjagan bae atuh budak anu rerenjagan teu daek hees pan indung bapana ge sarua bae. Terutama indungna bapana onam kerek bae. Indung kaganggu. Da eta kudu kumaha? Babari eta mah nu kos kitu mah isuk-isuk neangan bujang kaget. Neangan tangkal bujang kaget teh anu katoel meret. Asal nu katoel meret. Eta ieu ieu. Nah, cabut kurang jeung akar-akarna aju kurang diasupkeun kana bak eta heula kakarak cai panas sret geus cai panas cai tiisan budak pandian kadinya set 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 terus cager. Masya Allah babari jasa sebab naon eta teh akur diri manehna jati diri jeung bujang kaget. Kos kitu bae eta mah teu kudu hese-hese. Lamun urang endek ka leuweung ku ari hayang ulah digegel orai atuh babari Masya Allah. Kumaha tah? Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzdzaba bihi qaumuka wa huwal haqq. Qul lastu 'alaikum biwakil. Likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Wallahu a'lamu bimuradihi. Wa kadzdzaba lan ngagorokeun bihi kalawan Al-Qur'an bil Qur'an tegese kalawan Qur'an kaumuka sapa kaum sira Muhammad. Wa huwa utawi Al-Qur'an al-haqqu iku bener asidqu tegese bener kul ngucap sira Muhammad lahum kadue ahli Mekah. Lahum kadue ahli Mekah ngucap-ngucap ing labad atawa kul ngucap sira lahum kada qaumuka ahli Mekah qaumuka ngucap-ngucap ing labad lastu alaikum biwakil ora nana ingsun ing atase sira kabeh iku tetep kalawan kang den wakilan kaujazikum maka ngabakal ngawales ingsun kuming sira kabeh innama ana munzirun ing pastine utawi ingsun iku kang memedeni. Wa amrukum ilallahi lan utawi urusan sira kabeh iku tetep maring Allah. Wa hadza qabla al-amri bil qitali wa hadza lan utawi ikilah iki ayat. Wa hadza lan utawi ikilah iki ayat lastu alaikum biwakil iku tetep ing dalem sadurunge parentah kalawan perang. Likulli naba'in iku tetep kadue saban-saban berita khobarin tegese berita mustaqarrun utawi enggon tetep waktun yaqa'u fihi tegese waktu kang tuniba ya kulli naba'in fihi ing dalem waktu. Wa yastaqiru lan tetep ya waktu minhu azabukum lan iku tetep setengah saking waktun yaqa'u fihi utawi siksa sira kabeh wa sawfa ta'lamun lan besok bakal weruh sira kabeh. Tahdidun lahum yaiku memedeni lahum kabeh qaumuka. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Allahu a'lamu bimuradi. Wa idza ra'aita lan tatkala ningali sira Muhammad alladzina ing wong yakhuduna kang pada ngolok-ngolok ya alladzina kabeh fi ayatina ing dalem sakayat ingsun agung Al-Qur'an tegese Al-Qur'an bil istihza'i kalawan ngaguguyon fa'rid maka mengo sira Muhammad anhum saking alladzina wala tujalisum lan aja lulungguhan sira Muhammad min alladzina hatta yakhudu malah-malah ngabicarakeun ieu alladzina fi hadisin ghairi ing dalem caritaan kang saliyane ayat. Wa imma yunsiyannaka Allahu alamu bimuradihi lan lamun fihi idghamun asyartiyah iku tetep ing dalam lapat ima utawi ngaidghamkeun nun in asyartiyah in fi ma ing dalam al mazidah kang wa imalan lamun ngalaliakeun temenan ka ing sira bisukunin nuni kalawan den sukunkeun nune yun sianna ka wa takhfif lan den baca takhfif wa fathiyah lan den patahkeun nun wa tasydid lan den tasydidkeun yun siannak syaitan sapa syaitan syaitan sapa syaitan fa qa'ta ma'hum makam dodok sira Muhammad sumertane alladzina wala taqud maka aja dodok sira ba'da zikra ing dalam sawsene eling tazakuri tegese narima ning ing nahyu wala taqud ya nahyu ma'al qaumi zalimin sumertane kaum kang zalim kabeh fihi wa zahir maudhi'al mudmar iku tetep ing dalem lapad ma'al qaumi zalimin utawi ngelehakeun isim zahir ing dalam panggonan isim mudmar. Wa qalal muslimuna lan ngucap sapa wong kang muslim kabeh in kumna lamun ngaradeg ingsun sadaya kulama khadu mangsa-mangsa ngolok-ngolok ya alladzina kabeh atulam nastati'an najlisa fil masjid maka ora kawasa ingsun sadaya ngenteh lungguh ingsun sadaya ing dalam masjid wa natufa lan yen tatuaf ingsun sadaya fanuzila maka den turunkeun apa ayat ما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Allah alam bimuradihi. Wa ma 'ala alladzina yattaquna lan oranana iku tetep ing atase wong akeh kang pada wardi alladzina kabai Allah ing Allah min hisabihim saking hisabanane alladzina al-khaidina tegese kang ngolok-ngolok kabeh min syai'in suwiji-wiji zaidah uta min iku zaidah idza jalasuhum tatkala lulungguhan ya alladzina kabeh hum tegese idza jalasum tegese tatkala lulungguhan ya alladzina kabeh hum min khaidina walakin alaihim lan tetep iku tetep iku wajib ing atase alladzina zikra utawi ngelingi tazkiratun tegese ngelingi lahum gadue khaidin wa mau'izatun lan mituturan la'allahum manawa manawa ya khaidin kabeh takuna iku waradi ya khaidin kabeh al khawda ing ngolok-ngolok al khawda ing guguyot. Masih keneh nyaritakeun tentang dakwah Kangjeng Nabi Muhammad terhadap orang-orang Mekah, kufar-kufar Mekah. Jadi lamun urang nyaritakeun ti awal tentang dakwah Kangjeng Nabi, imimiti door to door lalauna. Datang ka fasda bima tu'mar, datang ka Kangjeng Nabi jelas-jelasan. Tetap bangsa-bangsa Mekah, kafir-kafir Mekah teh lain iman ka Kangjeng Nabi. Nu iman mah hanya minoritas jeung kalangan-kalangan minor, kalangan rendah, bangsawan, hartawan, jutawan mah tetep bae teu percaya ka Kangjeng Nabi bahwa Kangjeng Nabi diangkat sebagai Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam. Teu percaya. Aya nu jero hatena mah percaya ngan sombong, aya nu jero hatena mah percaya sabenerna ngan ujub, aya nu memang bener-bener teu percaya. Jadi geus campur-campur bae pokona mah teu iman ka Kangjeng Nabi teh campur-campur. Nu jelas mah sombong jeung ujub. Nu digugulung ku manehanana lah Muhammad budak kamari mah ngomong-ngomong pangeran. Muhammad budak kamari sakola henteu nulis cilok eta aya ngaganti pangeran urang. Pangeran nu ku urang disesembah kurang kumaha seremna cek eta. Deh, atuh deuk neangan pangeran nu sejen deui mah jauh deui pangseremna di dunia mah kunaon deuk diganti ku Muhammad. Haju teu kadeuleu deui urang hese ngomong jeung pangeran nyana mah. Macem-macem bae eta Muhammad. Budak kamari sok aya aya puyeng mah. Ih, teh si Muhammad, Muhammad. Kunaon haju kikituanan nya. Ih, teh si Muhammad dikitu-kitu tah ku masyarakat. Terus Kangjeng Nabi naik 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 naik. Dakwahna teh lain eureun Kangjeng Nabi teh terus. Bahkan nu kamari dicaritakeun seolah-olah ancaman, wahai ahli Mekah, andai kata teu iman ke Allah sebagai Tuhan, sebagai pangeran, teu percaya kula sebagai utusanana, deuleukeun cak Kangjeng Nabi, ieu bakalna disiksa ti luhur ti handap. Kumaha cek orang Mekah? Ah, Mad, ulah ngomong bae, datangkeun habek. Datangkeun mah mun galedeg hayang nyaho galedegna, mun batu hayang nyaho batuna, aing mah ulah sok ngomong bae sia. Cak Kangjeng Nabi disiksa we nu ada nu kos kitu. Tetep bae Kangjeng Nabi dakwah terus. Masya Allah jadi lain ngeunaheun jadi rasul teh. Nu matak sebagai penerus rasul, ulama ngaranna warasatul anbiya, lain dakwah haju meuli Fortuner. Dakwah teh laju haju meuli Innova. Lain ta deuleu tah. Urang mah can nyorang di Ciduhan. Kangjeng Nabi mah di Ciduhan. Urang mah can nyorang di halangan. Kangjeng Nabi mah di halangan. Urang mah can nyorang dicaci maki. Kangjeng Nabi mah unggal menit, unggal jam, unggal poe dicaci maki. Kangjeng Nabi mah terus-terusan dianiaya, mimiti dicaci, dimaki, diciduhan, dijaga di halangan. Eta dakwahna Kangjeng Nabi. Urang mah kuari sebagai ulama warasatul anbiya kakarak dia omong lah, budak si ustad kakarak jadi ustad 2 poe bae geus kejam jasa ngomong. Beuh, di musala sadaek-daek bae. Aja bae kadang ku ustadna, premenya. Preme sakieu. Urang emang aduh teu ngomong teu ngarareunah premenya sakieu teh. Oh atuh emang masyarakat nah yang pere sarua. Oh geus bagus lah pere bae urang. Ye bloon kabehan. Ustadna kos kitu atuh masyarakat lagi emang embung ngaji ieu atuh pere geus. Masya Allah dakwah urang mah tak kos kitu tah. Di samping dakwah Kangjeng Nabi dicaci, dimaki, diciduhan, dihalangan, dianiaya Kangjeng Nabi teh. Deui di imah tangga teh hese jang dahar. Aya dahar korma hiji doang sore macan boga. Aya dahar sore isuk macan aya. Masya Allah. Tapi eta kapan sauyunan Siti Khadijah mah ngabantuan jasa kana dakwah Kangjeng Nabi. Kebelah dieuna Siti Aisyah pohara jasa ngabantuan dakwah ka Kangjeng Nabi. Datang ka milu perang pan Siti Aisyah mah sebagai palang merah jeung istri-istri nu lain. Jadi berarti memberikan support anu luar biasa ka Kangjeng Nabi nu mantak berhasil. Hakikat mati Allah, tapi lingkungan rumah tangga Kangjeng Nabi ngahayukeun kana dakwahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang apa lain? Kari ka mana? Ngaji. Di mana? Di musola itu tuh sabaraha urang ngaji. Nah, aya 20-an. Cek pamajikan ka, emang ieu nek di paraban kukul bae anak. Ngaji ngaji bae berkat tilok meunang naon tilok meunang atuh pikiran anak gede ka hulu. Kamari mah kopehna nomor genep gua 12. Cih, pan sia atuh kos kitu atuh ieu pancen sia ngadukung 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 bae atuh atuh ieu dahar pikiran. Deuleu tuh batur mah jadi kiai teh geus boga sekupi. Dapurna geus rapi tuh. Ai kakak kos kitu. Aju atuh kudu-kudu mah ngojek ka. Aduh Gusti Allah. Mulai nya geus balik geus teu nyaman geus. Balik teu nyaman. Balik ngaji teh mun balik ngaji teh pan aya nu nyaman mah pamajikan datang ka urang. Tos ngaji ka capek meureun nya hayang nginum naon pan ngeunaheun ku sakitu bae ge tah. Diuklah ka istirahat ngeunaheun bawa kepikiran naon tenang. Ieu mah pan pamajikan urang balik di mana sih ieu pamajikan? Di di kamar eueuh. Di di eueuh ka mana si budak? Masya Allah kadanan ku ngabagiakeun mah. Ayo datang teh, karek datang ka? Molor habak lah di mana bae. Angkon itu. Lah. Pemikiran budak, pemikiran pamajikan, kalaparan, kalanti. Ya, banteng ngeunaheun teh senep kana jantung. Senep dah. Asana kudu dioperasi jantung ieu. Teta teh sauyunan nu mantak santri mah kawinna sing hade. Ulah pilih. Ulah pilih lantaran ieu perjuangan luar biasa. Hiji pilih nu galis. Dua nu pinter, tilu nu sugih. Geus teu meunang eta ulah kawin. Jomblo bisa sia. Ese, ese. Anu ngahayukeun anu Noel ka lain boga mingguan di musola itu teh. Pan atuh kakak tenang-tenang bae. Sararangeuk lah ieu bangun deuk hujan. Nah, hujan sakitu bae ge. Ka, berjuang ka. Sugan bae kakak nu berjuang kula ge di akhirat kabeleteran. Ya baju ya pakai ya tah. Tah baju tah sorbana tah bajuna tah. Geus geura ka ditu tah. Pan waduh eta pamajikan hebat jasa tah. Hebat di mah lain ka. Kunaon emang henteu ngaji? Hujan oh banding ulah lah. Yang kunaon gitu tariris ka lah. Bloon tah pamajikan tah. Lamun aya pamajikan kos ieu candung. Aduh, kurang memberikan support ieu. Jadi urang sing hade itu dakwah neangan nu sapagodos, neangan nu sauyunan. Urang sok diomong-omong teh pan di Bandung mah kacai jadi saleuwi, ka darat jadi salogak. Neng dibawa ku salaki kaliang cocopet ge neng kudu milu bae. Oh, budak liang cocopet mah leutik. Tapi kudu milu bae. Eta teh hartina sauyunan ulah aya kieu kitu perjuangan salaki teh perhatikeun ku pamajikan abeh agama lancar. Ngeunaheun lamun sauyunan mah. Mantak kudu sakupu. Santri kawin ka santri deui. Ulah santri kawin ka dokteranda. Santri kawin ye pikiayeun ka karyawati egle. Atuh teu bareres sama kos itu. Nu ieu berjuang dunia, nu ieu berjuang akhirat nina. Eueuh berkesinambungan. Masya Allah, ararese. Teh ieu Kangjeng Nabi teh mimiti diomongkeun ku urang Mekah. Kabeh sa Mekah ngomongkeun Kangjeng Nabi. Ku keuheul-keuheulna ka Kangjeng Nabi dicaci maki di hareupeun Kangjeng Nabi, tetap tegar Kangjeng Nabi. Sehingga dicaci maki teu cukup sakitu urang Mekah nyiduhan ka Kangjeng Nabi, ngareuhakan ka Kangjeng Nabi. Teu cukup sakitu dihadang Kangjeng Nabi dalam rangka dakwahna, tetap bae Kangjeng Nabi mah dakwah bae. Masya Allah. Iyalah hasil dakwah Kangjeng Nabi dilanjutkan ku para sahabat, dilanjutkan ku para wali-wali Allah. datanglah ke bumi pertiwi Indonesia, timbul para wali-wali. Nu terkenal di urang adalah Wali Sanga, cul ka Banten, putra daripada Syekh Syarif Hidayatullah, ialah Syekh Maulana Hasanuddin. Tak ieu urang kabehan tah hasil dakwah maranehanana babad Banten. Ya Allah ya Rabbi, mantak Syekh Maulana Hasanuddin lempang ka dieu teh ka Kronjo, lempang terus ka Maung baheula teh nya. Tah Syekh Maulana Hasanuddin teh ngan datang ka Maung doang. Tadina deuk kasepatan tah dihalangan. Weh, ulah ka ditu ge. Ulah ka ditu cenah. Di ditu mah aya lukah kobok. Terus terjadi, jadi kan kobok mantak. Coba ge anu kadatangan kalengkahan ku Syekh Maulana Hasanuddin lisana lisan Quran. Urang mun ngadenge urang Koronjo tukang sapedahna ge tukang becakna bae ge Masya Allah paseh sungutna. Urang ka dieu tuh ka Kampung Gunung ka Maung nu teu belajar ngaji na ge teu bisa. Teu pagon nu teu ngaji mah. Ngan mun ngaji tereh. Lisanna teh tereh. Matak kula pernah nanya ke almarhum Bah, pan beda amat lisan urang Maung Kampung Gunung kadinya teh terus ke Kronjo Kresek. Teh lamun urang ngomong teh jarang ngadengekeun ngaji Quran kok pase oh Maulana Hasanuddin baheula ngalalakon tepi ka dinya. Terus balik deui. Oh henteu ka dieu teu ka Pasar Kemis. Henteu cenah ka Pasar Kemis mah. Aduh ya nya. Ngan hajuna turunan Maulana Hasanuddin lain cicing di Mauk, cicingna di Pasar Kemis. Menangan mana coba sia yo? Ya Allah ya Rabbi nya beda tah. Beda tah berarti lain lalagaan eta teh babad Banten teh. Tah ieu teh urang berkah na mantak. Saha nu teu terpanggil ka Banten? Saha nu teu terpanggil ka Banten kabeh ge asana di urang mah. Asal teh ieu urang ka Banten urang mah teh barokahna. Asal panen urang ka Banten yuk. Oh, ka Banten. Terus nanaon bae ge nanaon urang hasil maksud urang ka Banten heula, urang ka Mekah urang ka Banten heula. Dek umroh urang ka Banten heula. Yuk, kabelah dieu nama pohoan berkahna urang meuli saok ka Banten yuk. Meuli emping yuk. Berkah pindah ka saok kuari mah. Urang teh hayang ketenangan sebab Syekh Maulana Hasanuddin masuk nenangkeun manusia. Tentrem urang di deket Syekh Maulana Hasanuddin, tentrem urang di deket Syekh Maulana Yusuf mah tentrem di penerus-penerusnya aya bae jalan keluarna adem. Segala rupa aya jalan keluarna bae. Hayang kawin, bebeja teu kebel kawin. Hayang maju usaha bebeja teu kebel maju usaha. Ieu hayang nyandung teu kebel acak-acakan. Tah eta teh bisa mecahkeun melalui batin doa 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 tenang. Ah urang ka Banten ka kiaina urang geus teu tenang, kuari urang ka Banten di Banten lagi geus teu tenang. Zarah encan naon encan, plok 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 plok. Plok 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 sodakona mang, plok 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 aing jarah encan naon encan ieu ribet aing mah kos ieu ieu. Plok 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 plok. Geus beres urang menta. Ieu atuh eusian ieu. Plok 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 plok. Haju budakna puyeng. Mana aya ketenangan. Urang jarah kadinya encana naon encana nu buru-buru di tukang geus aya deui. Yeuh, ieu si zarah kumaha. Jadi kuari mah zarah ka kiai geus teu tenang sebab dibere proposal kreditan. Jarah ka kiai teh diajak kampanye ku kiaina. Tinggal muridna mah moal jarah aing mah ka guru aing kula kampanye gongkar. Sial ta guru aing, bloon ta guru tuh ka kiaina, ka guruna sial-sialan tolol teh murid. Ya tumpungan ki guruna nu bloon, atuh teh mah nu tolol jeung nu bloon bae burung. Tah, geus teu tenang, geus teu nyaman. Kuari hayang nyaman ka kuburan, di kuburan geus teu nyaman, acak-acakan Banten. Banten urang ieu teh, karuhun urang ieu teh, penyejuk jeung penenang urang, ternyata begitu urang ka Banten teu nyaman. Berarti urang Banten teh geus teu kahieuman ku batin Syekh Maulana Hasanuddin. Pakia-kia Syekh Maulana Hasanuddin mah ieu makrifat ka Gusti Allah, manusia sekitarna makrifatna adalah ka sultan, makrifatna ka dunia, makrifatna ka jabatan, pakia-kia. Akhirna ieu Syekh Maulana Hasanuddin teh jadi jembatan jang neangan dunia. Urang nu datang ka dinya pek bae teh urusannya nah, tapi urang nu datang ka dinya teu nyaman. Ribut sidang-sidangan, hanya urusan kotak. Bere habak sering hiji kotak. Urusan kotak doang. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iyalah Banten urang. Maulana Hasanuddin Nasri bae emang maot Syekh Maulana Hasan atuh henteu wali mah nu mantak burul-burulan ti mamana ge teh teu maot. Ja kuburan anu aya di deukeut imah urang mah henteu burul-burulan. Di titah jarah ge anakna jarah tuh teu hayang, anakna bae teu hayang jarah komo batur. Berarti lain ahli Allah. Itu mah jelas ahli Allah. Maot atuh henteu ningalikeun ngene ka anak incudu teh budak ribut kotak cek nya teh. Lain hayu ngaji. Keuna nyaho ka Gusti Allah. Ka budak didelekeun ku sahibul makbar. Masya Allah. Tuh sia nu daratang ti berbagai daerah Jawa Timur, Jawa Tengah, geus puguh urang Banten, Tangerang, Bogor kabeh dararatang. Ieu teh hayang nyaho ka Allah, ai sia sakelilingna ieu pohoan ka Allah endahan perbut. Ih, ieu ngomong Syekh Maulana Hasanuddin minimal Hasanuddin nu aya di dinya. Ngomong eta. Teh, ya. Nah ieulah berkat perjuangan para wali baheulana Kangjeng Nabi na kos kitu. Nah iyalah penerus para nabi disebut ulama kudu teger kudu kuat. Mun aya nu ngomongkeun ulah diambil hati. Introspeksi aya nu ngomongkeun teh. Lamun aya nu nyaci maki introspeksi. Tapi terus berjuang mah. Boh di jero imah tangga di luar terus perjuangan teh ulah eureun maju agama. Ieu mah salah anu ngomong ngeureunang. Soalna geus lah kuyang mah. Ieu kumaha pondok pesantren kieu bae mah jangan teu baju santri sapirangan aya 30 20 30 20. Kadeuleunna ge teu maju padahal maju mah lain loba jeung saeutikna. Jelema nu ngarasakeun kana kanikmatan elmuna. Kahilmanana sejukna. Jang naon kuantitas loba ge aya acak-acakan mah. Tapi nyana kadorong-dorong, nyana kadorong-dorong. Pondok pesantren Qosim mah teu maju. Ieu yayasan, ieu proposal tinggal tanda tangan dong. Ta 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 ta. Ayo ka dituna. Mantep sia. Iya tuh pan gurana ieu mah pondok pesantren. Kuliah deui gampang dimodalan ku aing sia. Atuh kuliah teh leuh ulah ngomong nanaon di Indonesia mah gampang sakali dua kali sia jadi DRS. Aing tanggung jawab aing dihareup. Babari babari atuh kula bae boga babaturan nu tadi sagulung sagalang di pondok pesantren kuari boga DRS kabeh. Kosok ditanya eta boga DRS boga ngomong cek teh. Gampang kos kitu mah. Ci atuh sia nanaon. Eta kabita kudu kos kitu. Mandeg di dinya perjuangan. Ya Allah ya Rabbi kadanan cara wali wali mah berjuang di dia geus kajian masjid indit wali berjuang deui di daerah-daerah anu tarahal hayuh kena nyahueun ka Gusti Allah hiji dua tilu opat kajieun mushola titipkeun indit kadanan ku kitu tah nu mantak urang teh kudu neuleu berkeberhasilan agama teh di mana ieu teh apakah ku kieu kos aing apakah kos batur ieu dia berhasil teh wali sanga teh kumaha teh wali sanga teh diteruskeun ku para wali-wali kok berhasil hebat ai ieu ieu ku modal kos kieu berhasil apa henteu jadi kos kitu mah sakadar meuli motor meuli mobil meuli dapur doang berhasil apa henteu murid ambalaya ribuan tapi pan mana muridna ge salat subuh ge henteu. Ditanya pan sia teh salat subuh guruna ge tilok. Ya Allah ya Karim. Masya Allah. Nah, perjuangan Islam. Nah, Kangjeng Nabi dakwah, dakwah terus. Kumaha kaumna? Ieu. Wa kadzdzaba bihi qaumuka wa huwal haqq. Begitu Kangjeng Nabi dakwah nyingsieunan sakumaha kamari bakal diturunan azab di mana teu percaya ka Gusti Allah, teu percaya ka dirina bahwa dirina diangkat sebagai rasul. Ta eta teh terus bae kaum tenang tangan mat lah siksa-siksa segala guludug segala geledeg. Sagala batu, segala tsunami, hayu atuh ulah loba omong, datangkeun coba ka di batu-batu atuh coba aing hayang nyaho hayang kasaksian ku aing. Wah raja serta. Jadi wa kadzdzaba bihi ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad atawa di dieu mah ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim kaumuka kaum anjeun Muhammad padahal Al-Qur'an teh Allah aku bener. Anjeun teh dakwah diangkat jadi rasul ku kaula cek Gusti Allah dibere mukjizat Al-Qur'an sampaikeun eta Al-Qur'an begitu disampaikeun instruksi-instruksi Gusti Allah melalui Al-Qur'an tapi kaum Mekah teh khususna nah ieu ngabohongkeun ka Al-Qur'anul dipercayaeun ka Al-Qur'an mantak ulah kaget lamun di Denmark mencaci maki Kangjeng Nabi baheula ge geus. Di Amerika mencaci maki Kangjeng Nabi baheula ge geus ulah kaget ulah kamari samemeh dicaci maki Kangjeng Nabi emang nu terjadi kumaha kitu. Tah tentara Amerika teh keur aya di Irak Quran teh Quran dibeli ku jana dicokotan ku nyana ditenden di hareupeun kam Amerika diliek-liek ku tentara Amerika sanggeus diliek-liek diciduhan tentara ku tentara Amerika teh sanggeus dicudiah diciduhan dirobek-robek Al-Qur'anul Karim lain Kangjeng Nabi na kakarak Kangjeng Nabi na tahun ieu ku waktu keur perang Amerika jeung Irak Quran teh seperti eta. Emang kumaha kitu teh diberitakeun bae ka dia lantaran nagara urang mah nagara Emrik. Jadi informasi-informasi kitu teh beusi memanas henteu ku kula disampaikan ku ari lain rek memanas supaya nyaho. Penghinaan orang Yahudi, orang Nasrani terhadap Al-Qur'anul Karim seperti eta. Kaget urang henteu. Nah, atuh turunan baheula, turunan Abu Jahal. Dia tuh terus beranak anak beranak turunan Kangjeng Nabi habaib habaib atuh loba anu turunan ilmu na ulama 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 ngajabreg sadunya atuh turunan Abu Jahal ge loba teu kudu di Amerika di Cikupa ge aya. Hehehe samarukna kumaha turunan Abu Jahal teh di Cikupa aya, di Pasir Gadung aya, di Sepatan aya. Dasar kami bawah. Anak buah Abu Jahal doang. Ih, sabarudak kumaha kitu. Masya Allah. Loba. Wa kadzdzaba bihi qaumuka, ngabohongkeun ka Al-Qur'an kaum anjeun Muhammad. Ngabohongkeun tah di kam-kam Amerika teh diliekan, disoek-soek, diciduhan, bahkan diisigan Al-Qur'anul Karim, disaksian ku urang Irak. Mentak urang Irak mah moal mundur sajengkal-jengkal acan. Moal mundur pokoknya diperjuangkan sebab kadeuleu ku mata sorangan penghinaan terhadap Al-Qur'anul Karim. Ngahina Al-Qur'an, ngahina Kangjeng Nabi, ngahina Kangjeng Nabi, ngahina Allah. Urang nu memperjuangkeunana paeh syahid berarti. Ye atuh hese-hese. Ya Allah ya Rabb, entak di Irak tembak ceger seri urang Irak. Alhamdulillah telah ke surga duluan. Di urang mah ya perjuanganana ribut limbah tembak seri katuh. Sebab keluarga ge nyaho, aduh teu budak memperjuangkeun kos kitu modar. Neraka sana tah budak keluarga na ge geus boga pikir neraka sana. Ai di Irak mah atuh geus kadeuleu tah kos kitu tah kos kitu. Ya Allah ya Rabbi. Namun urang kitu muka internet teh emang kieu osok ngomong doang mah. Bakal aya. Ya kari. Nah, ieu penghinaan ulah kaget ja baheula ge ieu wa kadzdzaba bihi qaumuka. Ngabohongkeun ka Al-Qur'an kaum anjeun Muhammad. Berarti ngabohongkeun teh sembarangan nangtangan ka Al-Qur'an teh. Kumaha teh sikap Kangjeng? Padahal mah pan Al-Qur'an teh wa huwal haq ti Gusti Allah, nyana ge hirup nang Gusti Allah. Wari diatur ku Gusti Allah tapi ngabohongkeun ka aturan Gusti Allah. Qul omongkeun ku anjeun Muhammad lastu alaikum biwakil. Urusan kula dakwah, urusan kula perintah ti Gusti Allah sebab kula mah diangkat jadi rasul titah nyampekeun tabligh ngaranna. Urusan anjeun soal percaya jeung teu percaya eta mah urusan anjeun nu boga kakawasaan mah Gusti Allah. Jadi kuring mah ayeuna mah ditangtangan ku anjeun tentang Al-Qur'an, dibohong-bohong tentang Al-Qur'an, maneh nambayan ka kaula. bahwa mun bener Al-Qur'an teh ti Gusti Allah anjeun ngomong siksa sok datangkeun siksa bejakeun Muhammad lastu alaikum biwakil kaula mah henteu aya nanaon teh diwakilkeun ka aranjeun titah nyiksa araranjeun kula mah dititah ge dakwah henteu titah nyiksa ju lamun kaula boga kakawasaan diwakilan pa uji pa ujaziakum anu haju kuring teh ngabalas anjeun atuh henteu tamandek nyieun huru-hara ngaranna cek Kangjeng Nabi. Lamun kula dititah dakwah ku Gusti Allah titah nyampekeun ka aranjeun bahwa pangeran teh allazi khalaqas samawati wal ard nyampekeun bahwa kula teh utusan Gusti haju aranjeun kuari henteu percaya ka Al-Qur'an teu percaya ka kaula berarti teu percaya ka Gusti Allah lain urusan kula tah mah kula teh diwakilan titah nyiksa anjeun lamun kula sebagai rasul titah dakwah mun henteu percaya ku kula disiksa atuh lain deuk nyieun katentreman jeung kangeunaan ngaranna tah mah deuk adu kajajaten kakuatan lain. Naon atuh tugas kula? Tugas kula mah innama ana munzir. Tugas kula kuring mangan sakadar nyingsieunan bahwa di akhirat teh aya neraka. Di mana-mana jelema teu iman ka Allah neraka, di mana jelema teu iman ka kaula neraka, di mana-mana jelema teu percaya ka Al-Qur'an neraka, di mana-mana jelema teu ngalaksanakeun kana undang-undang jeung aturan Allah neraka. Innama ana munzir kuring mangan sakadar mere penjelasan nyingsieunan di akhirat aya neraka sakitu. Adapun wa amrukum ilallah urusan aranjeun mah diserahkeun ka Gusti Allah. Nah ieu ayat hadza qoblal amri bil qital. Ayat ieu memeh diinstruksikeun perang Kangjeng Nabi kitu heula. Sadar Kangjeng Nabi lain deuk nyieun huru-hara. Mentak urang sebagai kiai, sebagai ustad, di mana dakwah ka urang lembur yang serikeun urang, urang haju ulah ngaluarkeun jajaten. Atuh tah mah nyieun huru-hara tah mah kiai. Ih, teh budak nang tangan aing. Cek jana mah aing henteu pernah belajar besi meureun. Aing di Jakarta teh kebel. Dagang kantong aing. Sugan teh belajar. Je, teu nyahoeun meureun. Aing teh di Bogor teh kebel. Dagang salak. Sia nang tangan ka aing, goblok, haju bae. Ayo, nu ngomong naon tadi hae? Ka dieu gelut jeung mama. Pantet teh jore mama, manya gelut mama. Eta kiai teu beres lain kitu dakwah. Ketika diomongkeun, keun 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 aya batur nu deuk ngabantuan ge ulah ulah ulah. Antepkeun keun sadaek nanya kege eureun sorangan. Antepkeun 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 ngarembet ka nu sejen yeun komplotan kajeun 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 antepkeun bae ulah. Nu mantak kitu ge eta teh bodoh can ngarti eta teh ku Allah can dibere ngarti. Ieu ku bodokna urang Mekah didakwahan ku Kangjeng Nabi bahwa Kangjeng sebagai utusan Allah dibere mukjizat Al-Qur'anul Karim. Ai ku Allah teh dibukakeun hatena mah bodoh bodoh bae terus malah ngalawan ka Kangjeng Nabi, merangan ka Kangjeng Nabi. Atuh urang ge ieu dakwah ka masyarakat. Pan urang ngomong teh engke di masyarakat aya nu aduh alhamdulillah jadi terbuka ya hate. Aya nu lain kitu lah ngomong doang tuh mah kiai aya nu kitu doang. Lah geus ulah dipanggil deui, tampiling ku aing kiai eta aya nu kitu. Kahalangan aing ngadu kotok teu meunang ngadu gapleh teu meunang. Boloon jasa. Lain nyanana nu menghindar kiaina nu deuk dianiaya pan belum. Atuh aing endek terus mah terus bae ulah ngadengekeun kiai. Ieu mah ngadengekeun ongkoh, nyaci maki ongkoh ka kiai. Aju kiai heran tuh henteu lantaran kiai mah emang caci maki. Emang carekaneun kiai mah. Kiai mah kabeh carekaneun. Ketika kiai nyaritakeun kredit haram nu sok ngredit mah ulah didengekeun. Kiai kos kitu ieu mah maju nagara. Aja urang marah tuh henteu. Oh can datang berarti. Antepkeun. Aju kiai keneh nu ngomong, kiai Golkar. Ulah sok ngundang kiai kos kitu atuh. Moal maju ieu nagara. Nagara urang teh apan eueur berkembang kuari tinggal buahan doang. Ngadengekeun nu kos kararitu eta kiai Golkar. Antepkeun nya keun mau bendera Golkar ke di akhirat di mahsyar. Babawa jeung Presiden Soeharto los kami mah jandek neangan ge bendera Al-Qur'anul Karim nu lapada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah je atuh aing mah bendera eta di akhirat nyanang ke di akhirat dengan bendera Golkar ka malaikat. Malaikat mana bendera Golkar? Diacung-acung. Anjir, los teu make Al-Qur'an. Loh, cenah aing geus ngaji kitab leutik datang ka kitab gede teu manggih. Masalah kos kitu. Boh, bohong tah mah. Jia atuh ka ajeung sia meuli kitabna di mana, di majalah meureun sia mah. Tuh, antepkeun ulah marah, ulah. Geus bae. Tukang ngadu kotok, nah, lah kiai eta. Eta mah sok ngebrihan ngadu kotok bae resep aing mah. Tungtungna mah kotok aing yang tajihna geus sareukeut jasa mah. Jadi adu-adukeun jantur dijantur bae ku aing. Geus, ulah diomongkeun. Terus bae kiai mah diomongkeun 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 kabeh. Sebab lamun kiai teu diomongkeun eta mah kiai blon. Kiai mah maning kiai anu emang kunaon akur bae jeung urang nyeun mah ngadu kapleh osok, catur osok, nonton TV osok, maningan eta bae. Kege di akhirat ka neraka bareng jeung urang. Sia teh kiai mah kudu beda tuh. Sebab batur mah keur urusan dunia, kiai mah akhirat. Batur baker poho ka Allah, kiai mah kudu inget ka Allah. Atuh ulah saruana. Atuh saha anu nek nepakan jelema lamun saruana keur ka ditu gabehan, ka dieu gabehan, saha anu nek nepakan atuh. Ya Allah ya Rabbi, tah kiai teh sing tegerna kos kitu. Dah cenah kiai kos kitu mah angel kaboga duit. Ya atuh emang teu maksud duit ieu aing mah komo leutik mah. Yeay, parangsana. Cek masyarakat nu beres. Tah eta kos kitu. Diomongkeun Kangjeng Nabi, dibohongkeun Kangjeng Nabi, tangtangan Kangjeng Nabi, bejakeun Muhammad, qul lastu alaikum biwakil. Kaula mah henteu jadi wawakil, titah ngadatangkeun siksa kitu. Nyana nantangan siksa, atuh kula mah teu dibere wewenang ngadatangkeun siksa. Kemudian lamun kaula dibere siksa atuh engkena males siksa atuh naonan lain ka beberes umat. Beresan ieu umat teh. Nah nu mantak kiai teh pangangon ngaranna. Ngangon bebek, ieu bebek teh ka ditu det make pangitik dikadieukeun. Aya bae anu geus teu bisa leumpang cekel beuheungna dikieukeun. Tuh tukang bebek makan kos kitu. Ka ditu geus eueuh dahareun, ka dieu eueuh dahareun. Ah ya pare batur kah kadinya tah. Blon eta di rawa kidang eta kos kadaritu. Ribut be tungtungna mah pangangon bebek jeung nu boga sawah. Tah eta ngangona salah kunaon dikadijakeun atuh. Ya Allah. Aduh batak diangon ge ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu ulah mapal. Eh berarti papalkeun ngahaja. Nu mantak aya pamarentah ge supaya ulah mapal. Eh berarti pamarentah nu mapal. Atuh pager makan tanah aman tah mah kos kitu mah ngaranna. Pagerna hirup beureun teh mah nya. Neyela kullastu alaikum biwakil, bejakeun urusan anjeun bejakeun serahkeun ka Gusti Allah. Likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Bejakeun Muhammad likulli naba'in setiap berita mustaqarrun aya nggon tetep naya ne aya waktu anu terjadi na berita nanaon ge dadi hiji waktu. Apan urang teh moal kakurung ku lain waktu kakurung ku waktu urang teh kabehan ge hiji ku tempat kadua ku waktu cek dina ilmu makulat mah. Nu mantak salolongkrangeun jang urang mah tu wajib ayana lamun urang hayang hirup. Di mana-mana eueuh lolongkrang segede urang, urang dipuatkeun ka nu leuwih ti leutik tibatan urang atuh paeh. Atawa eueuh waktu eueuh hawa atuh paeh, sebab unsur manusia teh adalah opat, hiji ardun, dua narun, tilu hawa, opat maun. Nu mantak eta teh kos kitu teh pake nambaan manusia. Aya jelema gering aya nu kudu ditambaanana ku taneuh, sebab dijieunna tina taneuh. Kos kumaha tah? Di mana-mana aya jelema anu diseureud ku tawon. Yang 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 cet tawon. Ta eta teh ulah dibawa ka dokter kos kitu mah, bawa ka nu nyahueun, bawa ka sawah nyokot lempung, set lempungan, siat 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 siat, eh beres siat. Ulah ka dokter kos kitu mah emang kumaha lempung. Naon sebabna? Sebab sanggeus tadi tajribah horenganan eta teh seseureud nu aya dina kitu tawon eta teh antina teh adalah taneuh, sebab nyana timbulna asalna tina taneuh. Tawon mah tina taneuh tatadina. Sebab nama ngariung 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 ngurung aya bengke gatem nah, tah gatem teh raja nah, entah gatem mah di jero bae. Nya nama suku teu boga, gatem mah jangjang teu boga ngan gede nya nama tapi panggedena. Mentak jadi gatem teh kos kitu tah. Mentak kiai teh gatem. Jangjang teu boga, suku teu boga tapi galalin tuh kiai mah. Eta gatem ngaranna. Pindah ku ari mah gatemna ka bupati. Tah, kebal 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 engke aya nu jadi siraru, nu mantak siraru asal kena cahaya paeh. Dijieunna macem-macem, aya nu jadi simet, aya nu jadi tawon. Tah, jadi tawon teh ku ahli hikmat Imam Ghazali Hujatul Islam lamun diseureut tawon geus pokona mah ku taneuh. Set letak. Oh. Teu kudu kadol. Coba ge, coba balik ngaji neangan tawon seureutkeun anak urang. Tungtungna nyeun panyakit. Lamun orai, lamun ku orai, orai, tah. Lamun seureut ku orai set, tah oraina cekel ku urang, kenyot. Kenyot paeh kabehan ge. Tapi kudu make syarat dikenyot sanggeus dikenyot diburakeun kadinya na ditaneuhan deui bae. Tak. Masya Allah. Taneuh sebab asalna urang tina taneuh eta taneuh. Aya nu kunu ku cai bae. Jadi naon panyakit teh ieu aya nu ku taneuh, aya nu ku cai, aya nu ku tah. Eta teh diakur-akurkeun ta teh jeung tatangkalan-tatangkalan. Aya budak di ais dibawa ke kuburan manggih sesuatu kaget atawa aya galedai kaget budak teh rerenjagan bae. Datang ka imah peuting teu daek ceu teu daek hees rerenjagan bae atuh budak anu rerenjagan teu daek hees pan indung bapana ge sarua bae. Terutama indungna bapana onam kerek bae. Indung kaganggu. Da eta kudu kumaha? Babari tah mah nu kos kitu mah isuk-isuk neangan bujang kaget. Neangan tangkal bujang kaget teh anu katoel meret. Asal nu katoel meret. Ha eta ieu ieu. Nah, cabut ku urang set jeung akar-akarna aju ku urang diasupkeun kana bak. Eta heula kakarak cai panas seret geus cai panas cai tiisan budak pandian kadinya set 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 terus cager. Masya Allah babari jasa sebab naon eta teh akur diri manehna jati diri jeung bujang kaget kos kitu bae eta mah teu kudu hese-hese. Lamun urang endek ka leuweung ku ari hayang ulah digegel orai atuh babari Masya Allah kumaha tah ngadahar paria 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 pait dahar ku urang jehe urang ka leuweung aya orai moal didegel naon sebab batur aing cak orai. Lain pait cak orai batur aing aing ge ngadahar eta nyana ngadahar eta sarua. Ulah silih ganggu cak orai teh. Kos kitu tah babari aju sia nurutan lain tah mah lalagaan. Ya karim nah ya. Ieu mah keur carita likulli nabaim mustaqarrun, tiap-tiap berita aya enggon tetep daya nek aya waktu-waktuna. Urang ge ngaberitakeun zaman Kangjeng, urang ngaberitakeun zaman sahabat sebab waktu itu diberitakeun ku urang. Urang ngaberita-beritakeun zaman Wali Sanga, aya waktuna kan di zaman Wali Sanga. Urang ngaberitakeun di zaman guru-guru urang kamari. Urang ngaberitakeun Mama Satibi Gentur, urang ngaberitakeun Mama Bakri Sempur, urang ngaberitakeun Mama Sujai Tasikmalaya, urang ngaberitakeun Mama Nahrawi Keresek. Diberita-beritakeun ku urang teh, di urang aya Syekh Nawawi, di urang saya Syekh Abdul Karim, diberita-beritakeun aya waktu-waktuna eta nu geus. Tah Kangjeng Nabi nyontoan ketika Nabi baheula dibohongkeun ku kaumna jatuh siksa. Di waktu ngabohongkeun, di waktu ngabohongkeun teu kebal datang waktu siksa. Cak Kangjeng Nabi, urang dalam Kangjeng Nabi Musa. Ketika dibohongkeun ku kaumna Kangjeng Nabi Musa, siksa datang. Kangjeng Nabi Lut dibohongkeun ku kaumna, siksa datang. Waktu bakal nu ngajawab. Mantak cek kalau cek budak kuari mah udah nggak usah dilawan, nanti akan terjawab oleh waktu sendiri. Ieu tah likulli naba'in mustaqarrun. Tiap berita aya ungguan tetepna yakni aya waktu-waktu nu terjadina. Tah carita-carita nu baheula, carita nu baheula. Kangjeng Nabi Syuaib, Kangjeng Nabi Yunus, Kangjeng kabeh kaum teu percaya aya waktuna siksa ku Gusti Allah. Nah, Kangjeng Nabi kuari nyaritakeun anu bakal kula kuari dibohongkeun isuk pageto mungkin seminggu, mungkin 2 minggu, sabulan 2 bulan. Deulekeun cek Kangjeng Nabi. Tinggal nunggu waktu bae siksa bakal datang. Likulli naba'in mustaqarrun. Bakal jasa. Terjadilah siksa ka kaum-kaum kafir di Mekah hiji dibere paila. Nomor kadua dibere sieun ka Kangjeng Nabi teh siksa keneh eta. Sieun teh siksa. Teu meunang aya Kangjeng Nabi Muhammad liwat. Orang sieun Muhammad liwat. Bahaya sia Muhammad mah di baheula ge. Nyana mah hiji tilok ngabohong, nomor kadua sakecap nyata. Cek nyana teh bakal aya siksa, boa saminggu deui boa sabulan deui dibere sieun ngageter bae. Nganasehatan ngomong ka Kangjeng Nabi embung jam musuh. Tapi na manehanana percaya ka omonganana. Mantak di mana aya Kangjeng Nabi sieun, ta eta dibere sieun teh mahal. Siksa ta teh sia de sia. Nyana ngomong di baris nyana. Woi, ieu urang pan dinten teh ge sieun. Oh, eta kumaha mun beneran Muhammad, sedangkan Muhammad nu ti baheula ge tilok bohong. Ayo urang mun siksa ieu kumaha? Naik ka mana ieu coba? Mun banjir misalna. Ayo mun gempa urang deuk ka mana nya ngarobrol kos kitu bae, unggal poe sararieun bae. Sieun teh eta teh tersiksa batin. Masya Allah, sieun teh tersiksa kos jelema sieun ka jurig. Jelema cicing mah di tengah imah salat Allah kertek. Naonnya? Naonnya ieu naonnya naon naon. Subhana rabbiyal azim wa tak tak tak. Wah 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 wah. Berem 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 berem. Sami Allah tok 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 tok. Jepan beneran. Tersiksa nya mulai kesang. Kesang kalaluar, kesang kalaluar. Ulah diterusin bae kitu ya salat ya. Ulah diterusin bae kitu ya salat ya. Cara aya hiji kiai, aya hiji kiai salat di masjid, kebenaran salat Isya babarengan jeung muridna. Pas salat jam 12 peuting. Begitu santrina salat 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 salat, kiai pan salat. Kiai salat tah dihareup. Lantaran cak kiai teh tenang loba santri. Begitu takbir Allahu Akbar sorangan bae teh kiai salat tengah peuting. Santri ku lantaran neuleuh kiai ngahargaan kalaluar nya santri. Sedangkan pan ieu urusan di makam pan ieu mah urusan jarah. Cak kiai sial amat teh santri kalaluar. Tolol cak nya mah aing teu sieun meureun. Ye, keluar kabeh santri di masjid teh sebab ngahargaan ka kiai. Kiai atuh lain ruku endahan malik. Jang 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 ulah ka mana nya ulah ka mana. Kiai kiai borangan mah borangan wae. Jawatak tah borangan mah. Borangan beranian eta watek ngaranna tah, termasuk gembul eta watek eta kos kitu. Iya tuh gembul begembul bae. Sanjan kiai ge weh gembul atuh gembul bae watek tah mah kos kitu. Tah eta kos kitu. Nah, ieu likulli naba'in mustaqarrun. Sieun dibere sieun siksa. Mulai geus aya siksa ka urang-urang Mekah. Hiji dibere paila, eueuh hujan sababaraha bulan. Teu jaradi tatangkalan. Dua dibere sieun. Eta teh geus tersiksa luar biasa, sieun teh tersiksa pohara jasa. Siksa encan engke siksa nu terakhir mah ketika perang eleh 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 tumbang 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 berbagai tokoh masyarakat di bagian kafir paeh paeh podar podar siksa. Wa sawfa ta'lamun cek Kangjeng Nabi. Awas. Likulli naba'in mustaqarrun, tiap berita bakal aya waktuna. Baheula berita-berita anu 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 aya waktuna terjawab oleh waktu. Yuk, cek Kangjeng Nabi. Teu percaya ka Al-Qur'anul Karim, teu percaya ka Gusti Allah, teu percaya ka kula bahwa kula dianggap diangkat sebagai Rasul Allah. Awas. Tunggu. Tunggu waktu, wa saufa ta'lamun, bakal nyaho sia kabehan. Wah, eta teh pan panyingsieu nanti Kangjeng Nabi. Wa saufa ta'lamun, awas bakal nyaho kabehan, terjawab oleh waktu sendiri. Saharieun kabehan dikitukeun teh tah. Ieu tah bahasa Al-Qur'anul Karim. Ya Allah, likulli naba'in mustaqarrun wa saufa ta'lamun. Ieu teh tahdid panyingsieunan ti Kangjeng Nabi nu titah diinstruksikeun ku Gusti Allah melalui Kangjeng Nabi. Bejakeun Muhammad. Awas. Awas bakal terjawab oleh waktu fasaufa ta'lamun. Sakedeung deui bakal nyeraho maneh kabehan. Tunggu tanggal mainnya. Wah. Kangjeng Nabi langsung ngaleos sararieun kabeh. Wa idza ra'aital ladzina yakhuduna fi ayatina fa'rid 'anhum hatta yakhudu fi haditsin ghairi. Muhammad, di mana anjeun ningali ka jelema-jelema anu ngolok-ngolok, ngahinakeun, ngaistihza, ngaguguyon ka ayat-ayat kaula nu agung, cek Gusti Allah ya ka Al-Qur'anul Karim, ta eta fa'rid anhum, ngabalieur anjeun, ulah cicing bae di dinya, wala tujalisum, ulah babarengan diuk di dinya, hatta yakhudu fi hadisin ghairi, sehingga manehna ngaromongkeun omongan anu lain. Jadi Kangjeng Nabi teh pan kieu dititahna ieu, asal aya kerumunan manusia keur ngariung limaan sepuluhan, Kangjeng dititah ku Gusti Allah diuk di dinya, Diuk Kangjeng Nabi dirinya, faqa'adta ma'ahum, diuk anjeun babarengan jeung manehanana, terus ngobrol Kangjeng, geus ngobrol nyaritakeun pangeran, nyaritakeun dakwah lah Kangjeng, ke ditaringgalkeun. Cek Kangjeng. Aya deui jelema-jelema di pasar, di pasar Kangjeng Nabi keur ngariung orang-orang pasar, Kangjeng Nabi datang kadinya dakwah Kangjeng. Jadi titah ku Gusti Allah, uqud Muhammad pihak diuk dirinya, sok geura dakwah. Dakwah Kangjeng Nabi nyaritakeun soal kepangeranana, engke didarengkeun darengkeun dicemooh Kangjeng Nabi lah, Muhammad omongan teh kos kitu teh jauh ti kos kitu malulu, ditaringgalkeun. Masya Allah. Ayo baris pangangon-pangangon ieu, ngangon onta, ngangon embe, ngangon sapi, karumpul pangangon di handapeun tangkal korma. Kangjeng Nabi datang kadinya nyaritakeun soal ketauhidan kepangeranan, ditaringgalkeun. Ya Allah, ya Rabbi. Coba gitu. Satu ketika, ketika orang-orang Mekah, kafir-kafir Mekah keur ngarumpul, Kangjeng Nabi datang kadinya sesuai jeung instruksi Gusti Allah. Sakumaha diinstruksikeun ku Gusti Allah, Kangjeng Nabi datang kadinya dakwah. Kunaon tuh nyana nyaci maki Al-Qur'an, ngahina ka Al-Qur'an, ngajoek-joek Al-Qur'an. Tah, Kangjeng Nabi diinstruksikeun ku Gusti Allah, Wa idza ra'aital ladzina, Muhammad, di mana anjeun ka jelema-jelema, ka kaum-kaum anjeun anu ngahina, ngaistihza, ngolok-ngolok, ngelecehkeun fi ayatina, ka ayat kaula yakni Al-Qur'anul Karim, ulah cicing di dinya anjeun Muhammad, fa'rid anhum, geus tinggalkeun, tinggalkeun. Ya, instruksi pertama ya ka Kangjeng Nabi, a'rid anhum, tinggalkeun Muhammad, geus antepkeun. Datang ka ira hatta yakhudu fi haditsin ghairi, sehingga nyana ngomongkeun dina omongan lain nyaci maki Al-Qur'an. Sok datang ka eureun nyana nyaci maki, maneh datang deui ka dinya. Urang ge sarua ye kuari penerus teh ye, penerus teh ye. Ketika urang hat milu ngobrol ka dinya, kemudian nyana nyaci maki Al-Qur'anul Karim, ulah haju diteruskeun heulanan indit urang. Fa'rid anhum. Sok indit ke urang datang deui ka dinya, ngobrol deui, ke nyana nyaci maki deui Al-Qur'an, indit deui urang. Hiji. Wa imma yunsiyannaka syaitan, lamun bae mohokeun ka anjeun setan sehingga anjeun terus bae anjeun teh dipohokeun ku setan sehingga anjeun terus, padahal nyana nyaci maki Al-Qur'an tapi anjeun terus bae. Fala taq'ud ba'da dzikra, ulah haju terus bae lamun geus inget, lamun geus inget ulah cicing bae, keluar. Salila poho eueuh masalah, sebab keur poho mah guer mukallaf. Lamun maneh geus inget, indit tidinya. Fala taq'ud ba'da dzikra, Ulah cicing di dinya ma'al qaumi zalimin babarengan jeung kaum nu zalim. Apakah memang Kangjeng Nabi ieu kitu kagoda ku setan sehingga aya kapohoan teu aya? Kok atuh bisa kos kieu ieu? Ieu mah jang terus keterusanana salian Kangjeng Nabi. Urang kuari lantaran Kangjeng Nabi mah masum, wali mah mahfuz. Nu lain nabi, nu lain wali kagoda bae ku setan. Ketika urang endi diuk didinya babarengan eta teh akan digoda ku setan ngaranna. Nah, ketika urang inget tinggalkeun. Urang kuari dibongroy ku hiji partai kita ngahayu-hayu eta teh keur poho hilap ngaranna teh. Hilap teh ngaranna teh eta. Lain ngajakan ka Sapinah, lain ngajakan ka Takrib, lain ngajakan ka Fathul Muin, lain ngajakan ka Allah, endahan ngajakan ka nu korupsi, pan salah balilahan eta kiai teh. Tapi kan keur poho hilap, mungkin dorongan pamajikanana cokot bae kalah, lumayan 10 juta ge 10 kan bun? 10 teh 20 kara. Ah eta mimiti 10 ka 2 10 atuh geus loba teuing nya mah meureun. Jeung nu sejen-sejen lah cokot bae lumayan sakiana teh keur poho kan ngaranna. Tak engke di mana inget fala taqud ma'al qaumi zalimin. Tinggalkeun geus. Duh kamari mah hilap. Engke mah mun aya deui mah tundek deui bae. Eta bloon teu mogos kitu. Nah keur hilap mah hilap bae sasaha ge, sebab lain nabi, sebab lain wali. Lah kiai ge dikiaikeun ku jelema doang, buacak Allah mah lain, pasti kana hilapna. Teu meunang neuleuh duit hejo sakumaha laleur hejo. Can kuat urang nahan eta. Padahal mah dahar mah geus teu kurang, tapi kan hawa nafsu poho urang. Nah, lain dakwah endahan kabawa ka ditu. Ketika urang inget fala taq'ud ba'da dzikra ma'al qaumil zalimin. Ulah terus bae. Ulah terus bae wayahna tarik diri ku ari mah. Nah ieu keur carita dakwah urang keur babarengan poho kadinya endahan terlena urang ka ditu. Tarik diri ketika urang inget nu mantak loba kiai nu kamari adur-aduran, abrut-abrutan. Barang geus ku ari ngahenen we di imah. Aing 5 tahun aing jadi mui. Horenganan teu beres eta horeng jadi mui teh. Sebab teu nyaho aturan. Ai kudu nama pan jadi mui teh nyaho ka aturan. Nagara urang teh nagara demokrasi, berarti huluna Amerika disetujui baheula ku para leluhur urang, ku para inohong urang. Nyana teh kiai nu di laluhur teh ngaheueuhkeun siap demokrasi demi kemajuan bangsa jeung negara. Tetapi kapan cak nyana teh kajeun nagara mah bentuk demokrasi ge nu penting aya organisasi-organisasi Islam jeung di nagara dibentuk MUI. Jang naon eta jang filter. Atas nama masyarakat salurkeunlah melalui MUI. Ketika pemerintah aburt-aburtan, MUI lah nu bertindak. Ketika dak di negara ayalah sebuah bangunan gereja, pemerintah mah teu daya teu upaya sebab melaksanakan sebagai eksekutif, sodoran ti legislatif. Silakan silakan bae cak pemerintah, masyarakat datanglah ka MUI, MUI lah nu kudu bertanggung jawab. Ih, negara urang mah negara demokrasi, ngan mayoritas Islam, atas usulan masyarakat diwadahan ku MUI, tanggung jawab MUI. Datanglah ke pemerintah MUI teh. Is, atas nama masyarakat kami diutus lantaran negara teh pan ieu teh negara demokrasi. Muhun ai kitu nama ngan mayoritas geus daratang ka kami anti kana gereja daripada huru-hara. Silakan batalkan pemerintah. Nu kudu ngomong ke pemerintah membatalkan eta adalah MUI. Pan teu nyarahoeun kos kitu. MUI tinggal MUI. Mata kudu nyaho ge, Masya Allah. Kayalah aliran sesat pan di negara demokrasi. Silakan silakan bae, nu penting bertuhan. Selama bertuhan berarti nyana boga aturan tersendiri di negara demokrasi silakan. Tapi ingat di Indonesia hanya 6 agama, di luar nu genep tidak boleh. Ketika aya jelema nu ngaku-ngaku Imam Mahdi, ketika aya jelema ngaku-ngaku wali, ketika aya jelema ngajarkeun zikir tapi tersesat, kok zikir teh ngaulahkeun salat, kok zikir sih ngaulahkeun haji, berarti tersesat ye ajaran teh. Laporlah ulang ka MUI. Setelah lapor tampunglah aspirasi di MUI. MUI lah nu datang ke pemerintah, wahai bupati, masyarakat geus datang ka kami lantaran di satu kampung aya tah aliran sesat, mohon ditindaklanjuti, hapus. Kami yang berhadapan dengan masyarakat, tugas MUI. Kula kula deuk nanya kitu tah henteu. Pasti ditangkap sia. Eta nah ieu kuari kiai teh teu nyaho, kiai teh teu nyaho jalurna cicing di MUI ngan saukur dibere 10 juta doang. 10 juta dicokotan, ai tugasnya na teu nyaho. Eta bae cenah cukup asal aya sasa dijamin halal. Di dinya aya MUI. Salah eta kos kitu. Aya sabaraha eta teh nu bertanggung jawab MUI di negara demokrasi. Jang naon aya MUI atuh. Namun geus teu berfungsi mah MUI atuh geus bae ulah aya MUI, demokrasi bablas bae geus urang atuh ka ditu. Nu mantak dibentuk organisasi aya Muhammadiyah, aya NU dan aya organisasi-organisasi Islam lain naon eta jang menampung aspirasi masyarakat. Ketika aya sesuatu laporlah ka MUI, MUI henteu bertindak kami geus boga wadah, siap make golok. Jang naon kiai mencet ke bawah. Jadi urang teh ngeunaheun lamun nyaho aturan nagara mah. Oh, jadi atuh aya kitu mah negara demokrasi ge no problem, no problem. Eueuh masalah sebab naon? Aya jang ngumaha urang ka MUI. Jadi selalu seimbang. Tah, nu mantak teu kudu sakola ngaji sia di dieu bakal nyaho. Aing ke bakal jadi presiden. Presiden koang-koang. Ijazah teu boga naon teu boga jadi presiden. Ieu mah keur carita, eueuh masalah mantak Gus Dur ngomong tidak masalah. Negara mah nggak usah negara Islam. Kok begitu? Tanyana, kula ge menang ilmu teh di nyana. Ti almarhum, oh jahe kaharti tuh. Atau mau negara mau jadi negara Islam silakan saja kalau kuat. Cuman itu kita harus revolusi. Sudah nggak usah pakai negara-negara Islam, cek Gus Dur, udah aja negara demokrasi. Untuk melanjutkan hukum kan ada MUI. Silahkan tampung di MUI. Kok MUI-nya enggak jalan? Gantung cek Gus Dur. Gue mah neruskan omongan Gus Dur, gantung MUI-nya, ganti cek nyana. Nah, mantak deuk dirapihan ku Gus Dur, ieu pecat, ieu pecat, ieu pecat, ieu MUI ge deuk dipecat jang nampung aspirasi ngan kaburu kapecat ti heula. Berarti Allah encan ngizinan. Ieu mah sakadar keur nyaho bae, oh kitu horeng di nagara teh. Paingan aya kiai nu ngahayukeun demokrasi, eueuh masalah lantaran urang boga jang menampung aspirasi. Tah, aya aliran sesat ka MUI, ayo MUI nah di urang teu paham organisasi. Atuh ngan seukur duit, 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 duit dipanggil teu bisa ngebereskeun urusan. Tah bobolokot jarak ku dosa. Aing 5 atau 10 tahun hirup di MUI horeng bobolokot ku dosa. Gas, aing dek dibuka atribut MUI, dek dibuka atribut partai, aing dek menghadap ka Gusti Allah sebab aing geus dibere ilmu ku Gusti Allah. Gas, moal aya nu di hareupan ku aing mah jelema segala macam ge Allah bae. Moal kebal tak kiai kos kitu, bakal hebat deui bakal. Ngan eta kitu teh pan kudu aya nu nungtun, saha nu nungtunna. Lamun aya nu nungtun mah biasana kieu thoriqoh nu nungtun teh nu nyaho ka jalan Allah lepas ngeunaheun. Tapi lamun eueuh nu nungtun mah pamajikan ngomong, "Kak, kamari mah urang ngeunaheun lumayan ku ari hararese jadi MUI bae tuh Kak." Hararese biasa. Aing jadi MUI mobil teu boga, motor teu boga jeung kieu kieu keneh. Lain kitu lumayan bae dapur ngebul. Henteu lah mah kakak mah dek ngariung bae. Mending ka ondang. Mantan MUI mah teu ka ondang. Jadi kumaha tuh ngawarung bae tuh ngawarung. Dan naon tuh ngawarung lah, pamajikan ngawarung modalna anting tah jual. Jadi kuari mantan MUI ngawarung. Atuh masalah. Halalan eta. Jadi urang mun carita encan nanaonna, encan fungsi organisasi, encan fungsi MUI nu asli. Masya Allah nikmat jasa lamun urang ngalaksanakeun negara mah keun bae negara demokrasi. Ya tiba heula ge nu negara Islam ge teu beres. Ieu mah keur carita nu leuwih afdol mah tuh negara Islam. Ngan urang endek hayang jadi boga negara Islam di Indonesia. Boh. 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 Kunaon teh kok beuheuh teh geus hese ngomong maksudna beuheuh. Naon atuh nu jadi bupatihna saha? Nu jadi gubernurna puguh di Banten mah boro-boro nek nangtung ke negara Islam. Atuh konde dipilih. Pan eta teh hasil kiai. Kiai ge aya ku ari dieu moal disebutkeun. Nu milih nyana. Emang kumaha gitu. Satu sisi urang hayang beres ieu Al-Qur'an urang terapkeun, satu sisi kiaina lain kadinya. Apan kudu babarengan. Di satu sisi kiai teh atuh ayeuna mah hayu bae demokrasi, tapi di sisi lain MUI teh jalan ngan samui-muina bae sakituna. Aji heula fungsi MUI teh mana berangkat urang babarengan. Ya Allah ya Rabbi, encan deui miras, encan deui prostitusi, encan deui pemalingan-pemalingan di masyarakat resah kamu tak kadinya nu patali jeung agama aya gereja sok kamu pan MUI nage tuh kudu nama ngahayukeun ka masyarakat dulur ieu aya wadah MUI ye urang gunakeun yuk pake ngabeberes masyarakat lain kudu masyarakat datang ka MUI nyana kudu mere ka masyarakat ja masyarakat mah bodoh. Tapi kan masyarakat diturupan ye beungeutna ieu tah set da dikieun matana supaya ulah nyaho malah mah kantorna ge MUI teu beres. Tuh kunaon eta supaya asal aya bae kudu nama MUI teh ngabeberes tah pamarentah kuari MUI jadi buntut pamarentah. Masya Allah ieu lamun urang nyaritakeun aslina terbentuk negara Indonesia Ibu Pertiwi. Masya Allah nu mantak dibentuklah aya segala Siliwangi. Siliwangi teh teh siloka. Siliwangi mah moal paeh-paeh, Siliwangi mah moal paeh-paeh, sepanjang dunia aya Siliwangi aya bae. Siloka mah bahasa Siliwangi teh siloka eta nu mantak disebut lagi angkatan Siliwangi. Siliwangi teh hartina meleber seungit. Aya nu meleber seungit eta adalah ahli Allah, waliullah. Jadi Siliwangi lambang wali Allah. Kok dibuat seperti angkatan? Emang didinya ayana waliullah janggerak untuk sebuah negara mah moal bisa di pondok pesantren, kudu asup ke aturan Siliwangi. Wah panjang teuing aing ngomong moal sia. Ke deui lah pokona mah heulana ieu. Wah pah rame bae nyaritakeun Siliwangi ke. Ke pokona mah aya banderana engke ka dituna, kemudian aya iteukna, kemudian aya awina, engke dibarare hiji-hiji ku aing sia lah pokona mah. Tuh, jadi caritana silo kata mana fa'arid anhum hatta yakhudu fi haditsin ghairi. Jadi kumaha tuh ya? Wa imma yunsianaka Kangjeng Nabi apa bisa diome ku setan? Henteu. Kok bisa terjadi lamun mohokeun ka anjeun setan? Berarti setan bisa mohokeun ka Kangjeng Nabi. Ngaji heula. Kan kita ngaji heula bahasana in. Ari dina ilmu bilagah mah aya kulama, aya iza, aya in, eta teh ngaranna huruf syarat. Aya huruf syarat teh ngabogaan fungsi tersendiri. Lamun iza urusanana wake, lamun in urusanana goer wake. Geus kurang diaji Johar Maknunna di mana-mana make bahasa in berarti ieu teh sing hade ka dituna henteu terjadi in qoma Zaidun qoma Amrun. Lamun nangtung Ki Zaid pasti nangtung Ki Umar, ngan hanjakal Ki Zaid nah henteu nangtung atuh Ki Umar lagi henteu. Atuh kudu ngaji beda jeung iza. Tah urang balikan deui ka ngaji jurumiyah ngan dilangsungkeun kana Johar Maknun bahasa hiji-hijina teh sing hade masyaallah. Lamun sia datang aing endek ngudag-ngudag kotok. Dek dinaonkeun endek ditah kabur. Eta lamun in. Lamun sia datang ku aing kotok dek diudag. Pi dek di sieuh-sieuhkeun. Sebab sia ge moal datang. Tapi lamun iza ngan bahasa Sunda mah lamun-lamun bae. Lamun sia datang ku aing kotok dek diudag, dek dipencit. Make iza berarti. Nah, iyalah urang kudu ngaji Johar Maknun heula ieu mah ye. Nah, jangan jelaskan sebab engke diteliti ku mahasiswa mah. Aya bae nu nanya, "Kiai, itu kan bahasanya wa imma yunsiyannaka syaitanu." Kalau saja setan melupakan kepada Kangjeng Nabi. Kalau gitu Kangjeng Nabi bisa diulin-ulinkeun ku setan. Bahasa mah ulin-ulin atuh. Dimain-mainin sampai setan. Berarti atuh kena juga ya Nabi juga. Oh, ditakol sia ku aing. Bahasana inta wa imma jabain jaba ayam ma zaidah berarti Ieu teh ditaukidan karena tidak akan terjadi ngan sakadar andai andai andai. Tuh ngan kula sabab panjang bakal bahasana ieu mah yeuh ke pembahasanana dina indoang ge wa imma yunsiyannaka syaiton. Ieu teh jang naon atuh? Jang umatna. Ai Kangjeng Nabi nama moal digoda ku setan. Ngan ieu kiai Golkarna. Nu pasti digoda ku setan. Kiai-kiai nu di akhir zaman nu pasti digoda ku setan. Teu meunang magi kalazatan dunia. Digoda ku setan. Rerejengan jeung ahli partai, rerejengan jeung ahli organisasi nu teu beres, rerejengan jeung jawara-jawara nu bakal ngancrubkeun kana teu beres ka kiai, rerejengan jeung eta. Ieu ulama penerusna nu bakal acak-acakan Kangjeng Nabi na mah teu, nu mantak make bahasana in. Ai Kangjeng Nabi atuh henteu. Wa imma yunsiyannaka syaitanu wallahu a'lam.